Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salamah. Walhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam wal ihsan wa an'ama alaina bi ni'matil hurriyati wal istiqlal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ikhwan wal akhwat, dakirin wad dakirat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wazilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun wa maghfiratun wa rizqun karim. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, ashabal fadilah, para sesepuh sadayana anu rawuh di Korea, anu rawuh di haflah mubarakah, wabil aula anu parantos nertibkeun acara, anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambi tawassul, anu parantos mimpin na tepan maghrib khotaman teras dugi ka dzikir ba'da isya dugi ka lidafil bala sareng anu sanes-sanesna, khususon sahibul bait, sahibul hajat, Bapak Ustad Usuk miwah ibu miwah keluarga, kalersan rawuh Bapak Haji Rahmat miwah keluarga, kum sadayana anu terkait di haflah mubarakah sahibul hajat miwah sadayana anu ngajiadan, mudah-mudahan kenging panghaturan Allah, iradah Allah, ketetapan Allah, hamba nu dipilih ku Allah teristimewa di dunia jeung di akhirat. Bapak Tony, bapak-bapak, Bapak Haji Abdurrahman, sadayana nu rawuh, insyaallah pilihan Allah terbaik, pilihan Allah termulia, pilihan Allah teragung. Margi perintah Allah, kalayan iradah Allah, sekaligus panghaturan Allah. Nu dihaturkeun ka sahibul hajat, ka salira sadayana nu hadir, anu estuning sakersana mantenna. Ku Allah dihaturkeun. Mudah-mudahan diwuwuh barokah sehat sadayana, barokah rizkina, barokah ekonomina, barokah putra putri soleh solihah, berakhlakul karimah, kalayan barokah naon nu didambakeun, nu dicita-citakeun, nu diharapkeun dohir sareng batin sadayana, mudah-mudahan kenging pangobul Allah subhanahu wa ta'ala, nu diidrok atanapi nu diikrarkeun bi mu'jizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah mihaturkeun pidauhna fa'lam annahu la ilaha illallah. Dijemput, disambut ku hambana ikrar kalayan idrok. Diikrarkeun ku lisan, ditasdikeun ku mana. Maka kategori insyaallah mencapai dipermudah kita, didinabobokan kita dengan belayan kasih sayang Allah. Hakikatnya alam selalu menampakkan dengan kecerahannya, yang jauh jadi dekat, yang gelap jadi terang. Ini untukmu manusia, tapi awas, ini semua adalah petunjuk sebenarnya untuk mengenalkan aku kepadamu. Itu bagi orang-orang yang beriman. Tapi ternyata Bapak Usuk, Bapak Rahmat, Bapak Haji Rahmat, Bapak Abdurrahman, Bapak-bapak, Pak AA, sadayana nuraudi haplah barokah. Husnudon billah pribadi saya sangki ke Allah. Bapak-bapak termasuk yang mendapatkan kemenangan dohir dan batin, dunia dan akhirat. Mudah-mudahan diabadikan ku Allah. Amin. Karena inilah sukses yang abadi. Karena inilah sukses yang sejati. Sukses yang sebenar-benarnya sukses. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza faujan azima. Sahawain bener-bener taat ka Allah jeung ka Rasulna, eta jalma yakin anu sukses, anu bahagia, anu untung. Maka keuntungan lagi faujan azima, bahagia sukses lagi anu abadi, anu kekal. Kalau azim dalam Al-Qur'an itu abadi, Pak. Itu sifat Allah azim itu yang tidak panah. Maka tatkala Bapak menyandar kemahasempurnaan Allah, Bapak membuktikan fa'annal abdul muftaqir. Kita semua merasakan bahwa kita hamba yang sangat butuh dengan Rabb yang maha kekal. Kita menyandar kepada Allah yang maha azim, maka kita pun layak mendapatkan kasih sayang Allah, azimnya Allah, yaitu ajron azimah. Mudah-mudahan oleh Allah dikokohkan di dalam diri kita. Amin. La ilaha illallah. Bapak-bapak kiai, bapak-bapak muallim, murabbi semuanya di sini. Insyaallah ieu nikmat anu teu aya tandingna. Misal bade naros ka bapak ibu sadayana. Dupi ieu cai sabotol seueur mana sareng cai anu sabak. Pak seueur mana? Seueur mana sareng sabalong? Sabalong. Seueur sabalong tepat. Itu logika ya, benar semuanya. Tapi kalau bapak ini mendapatkan inspirasi spiritual, mendapatkan nilai-nilai ketauhidan, mendapatkan nilai-nilai kedekatan bahwa kita menyandar dengan benar-benar sandar. Maka tatkala Bapak mendapatkan pencerahan dari kedudukan ketauhidan yang Allah berikan kepada jiwa Bapak, makna kemahabenaran Allah, la ilaha illallah. Bapak ucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lemparkan air ini ke laut. Ini bukan air aqua yang sebotol lagi, berarti air lautan. Tatkala Bapak jam tayang sudah terukur, sudah ditentukan, kontrak hidup manusia sudah ditentukan, tapi Bapak sadar bahwa kita adalah hamba. Sehebat apapun kita, sekualitas apapun ilmu kita, sekaya apapun kita, setinggi apapun jabatan kita, kita tetap hamba. Karena berapa ribu raja, berapa ribu ulama, berapa ribu penguasa, berapa ribu pengusaha yang dulu cemerlang, hebat, semuanya di zamannya itu. Tapi sekarang hanya tinggal cerita. Pada saat ini zaman Allah sedang mempercayakan kepada kita sebagai khalifah di muka bumi. Lalu kita akan dibagaimanakan kemenangan ini? Kehebatan alam seperti ini? Kecemerlangan alam seperti ini?
Lalu Allah berikan hidayah taufik kepada kita, kekuatan iman Islam yang berlandasan kepada kalimah Allah yang maha hak, kalimah la ilaha. Maka Bapak menyandar. Tatkala Bapak selalu terjadi ada bingung, ada bahagia, betul. Ada susah, ada suka. Bapak tidak meninggalkan kemahabesaran Allah, menyandar kepada Allah. Maka Bapak diabadikan Allah. Amin. Jadi hidup kita yang sementara Allah akan menjamin Bapak, karena Bapak tatkala diberi amanah oleh Allah, tugas hidup Bapak ibadah sebagaimana perintah firman Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami ciptakan jin dan manusia melainkan tugasnya supaya ibadah. Para ahli tahqiq, para ahli sufi mentafsirkan kalimah itu liya'rifuni, supaya ma'rifat kepadaku, supaya mengenal aku. Jadi maksudnya zaman semakin dipermudah, dihebatkan ini adalah surat dari Allah supaya mengenal Allah semuanya. Wa yadribullahul amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim. Dilipat gandakan perumpamaan ini semuanya untukmu manusia. Bukan untuk hewan melata, bukan untuk pepohonan, bukan untuk bebatuan, bukan untuk gunung, lautan, bintang, matahari, dan sebagainya. Tapi untukmu manusia. Tatkala manusia mendapatkan bimbingan dari Allah, maka semuanya semakin memahami dan mengerti bahwa ini semuanya adalah surat dari Allah. Yaitu titipan dari Allah, supaya kita mengenal Allah. La ilaha illallah. Dengan berbagai metode yang dikatakan torikoh. Torikohnya mau torikoh apa aja, asal yang mutabaroh. Yang mutabaroh itu yang musalsal silsilahnya sampai Rasulullah. Yang mutabaroh itu yang benar caranya mengikuti Rasulullah. Nah, gitu. Kalau yang tidak mutabaroh ya udah, kadang-kadang pertamanya itu silsilah munqati, putus, kelewat. Misalnya Bapak belajar torikoh apa aja, Bapak menerima dari siapa? Oh, aku pokoknya menerima dari waktu itu siapa ya? Tuh. Lalu waktu itu yang memberikan kepada Bapak dari siapa? Bapak putus tidak tahu, maka itu munqati, terputus. Maka maktu paido rohmaniyah. Jadi terputus leleberan anugerah Allah, dan nantinya takut dikhawatirkan ada rekayasa. Oleh karena itu, alhamdulillah kita semua melalui bimbingan Syekhul Mursyid Syekh Ahmad Zoibul Wafatajun Arifin radhiyallahu anhu yang musalsal sampai Rasulullah. Itu sahih. Kalau istilah ilmu hadis sanadnya benar, maka tidak usah ragu. Dan karena kalimahnya benar dan menuju dat yang maha benar. Insya Allah benar. Amin. Mudah-mudahan Allah kokohkan itu. Maka nikmati ku Bapak sadayana. Ieu kalimah la ilaha illallah, kalimah anu kange ngabadikeun urang di hadapan Allah. Bahkan bumi yang ada di tempat yang mulia ini, bumi yang diberi kehidupan ataupun yang tidak hidup, benda mati ataupun benda hidup di tempat yang mulia ini, Allah akan angkat saksi nanti di hadapan Allah. Ini keramik, tikar, dan bumi yang diinjak oleh kita, diduduki oleh kita, dipakai sembahyang, dipakai dzikir. Maka sebagaimana sabda Rasulullah, "Udzkurillah fi hadhil amakin hatta tashhadalakum yaumal qiyamah." Ingatlah Allah dalam segala keadaan. Di dunia ini, fi hadhil amakin maksudnya. Di dunia ini ingatlah Allah dengan ucapan, apalagi ingatan. Karena semua yang Bapak hubungkan diri kepada Allah, dikala Bapak duduk ataupun berjalan, maka semua yang diduduki dan dilangkahi oleh telapak kaki Bapak, semuanya akan diangkat saksi di hadapan Allah bahwa Bapak adalah dakirin, bahwa Ibu adalah zakirat, karena mereka diikat oleh ketentuan Allah, ditarik oleh jadbah ilahiyah, bahwa Bapak dan Ibu mencapai abdun muwahidun, hamba yang mentauhidkan Allah. Amin. Hamba yang mengesahkan Allah. La ilaha illallah. Itu
Satu untuk dan seterusnya Bapak sampai berkumpul di tempat yang mulia ini. Allah telah berfirman, tatkala orang ada yang mengatakan, oh kok lebih kelebihan, melebih-lebihi dari yang lain, mudah-mudahan alhamdulillah. Allah berfirman dalam salah satu ayat, di ayat 165 di surah Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alladzina amanu asaddu hubbalillah, yaitu orang-orang yang iman kepada Allah sebenar-benarnya iman. Apa? Yang sangat mencintai Allah. Amin. Kalau sangat mencintai Allah, ya Allah, di tengah-tengah sekarang kita lagi pada paham semuanya. Mudah-mudahan semuanya berkah selamat, berkah sehat. Amin. Tapi bagaimana? Mensiasati aja diri. Bagaimana cara untuk mengekspresikan kecintaanku kepada Allah. Itu namanya cinta. Yuhibbunahu. Yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Allah cinta kepada mereka dan mereka pun cinta kepada Dia. Dan mereka pun cinta pada Allah. Itulah cinta. Dan apabila Bapak mengucapkan kalimat itu oleh dirinya ataupun oleh orang lain, mesti ada respon dalam jiwanya. Sebagaimana firman Allah di surah Al-Anfal tadi. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Mesti jalma-jalma nu iman sejati, nu iman bener-benerna iman, di mana disebat jenengan Allah kudirina atanapi ku batur. Wajilat qulubuhum, bergetar jiwanya. Nu diaoskeun teh kalimah jenengan Gusti anu maparin teh, anu nyaah teh, anu barahan teh, anu can disuhunkeun ke Allah tos maparinkeun ka urang. Rek kumaha teu ngarijegna diri di mana disebat jenengan mantenna. Karek kabogoh oge disebutkeun tuh geus datang. Lewat surat menyurat, lewat telepon, lewat SMS, begitu bergetarnya apalagi Sang Holik, pemilik cinta dari semua cinta, penentu dan pemilik bari dengan absolut. Anu maha kekal, tidak ada habis-habisnya. Awal tidak ada mulanya, akhir tidak ada akhirnya. Bako, kidam, bako. Disebut oleh Bapak ataupun oleh orang lain, wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Jeung di mana disebat, jeung di mana diucapkan ayat-ayat Allah ku dirina atanapi ku batur, mesti tambah imana. Itulah karena mereka merasa memiliki, maka akan berarti ucapannya, berarti ingatannya, dan berarti ekspresi gerak, diam, dan berjalannya. Mudah-mudahan kalau diaturkan ka urang sadayana, amin. Eta pantennya zikir la ilaha illallah. Tapi eta kan teras nu diucapkeun jeung nu diemutkeun. Lamun dikir Bapak nu diucapkeun teras tos ngelingan hate kolbun, maka kolbun Bapak akan merembes, merilai kepada ruh. Lamun dikir Bapak geus merembes kana ruh, dirinya akan syauq ila rabbi, ila liqoi. Lamun dikir geus rembes, geus nyalur, geus nyambung sinarna kana ruh, maka akan muncul dina hate Bapak rindu Allah, cinta Allah. Berarti alladzina asadduhu balillah, ku Allah disambungkeun. Maka amankeun, lestarikeun. Tos nyambung kana ruh eta dikir, maka ku Allah diteraskeun deui bakal dugi kana naon. Tos nyambung dina ruhani, bakal kana sultan, rahasia, sir, rasa. Anu akhirna nyambung kana kursi. Lamun tos kana kursi, lahirlah kesucian jiwa Bapak. Lamun suruh bahasa sepuh mah, lamun suruh bahasa tanbih mah tadinya anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina
sucian. Jadi bahasa nu didorong ku rasa, rasa ngadorong bahasa. Mung urang pangitna nuju proses, ari urang mah ayeuna nuju diajarkan, sasarangan diajar, mudah-mudahan dibimbing ku ridho ampunan sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Hidayah taufik ti Allah. Jadi mudah-mudahan urang mah ayeuna nuju proses. Jadi bahasa ngadorong rasa. Lamun tos di dieu terliputi mah lamun suruh bahasa torikoh malah latifah tos hidup, maka rasa nu bakal ngadorong bahasa. Da kesabab kaluarna tina kasucian jiwa. Teras di mana wae Bapak, ka mana wae, maka akhirna teu tiasa ngabalieur ti mantena. Nuju di mana wae, nuju kumaha wae, Bapak merespon selalu menghubungkan diri kan gaduhna. Nuju ibak, nuju ameng, nuju ngobrol, nuju bingung, nuju bunga, eling ka Allah, la ilaha illallah. Hirup di mana wae. Karasa rumasa diri di pulasara dipiara dipaparin ku Allah muncul geus kana rasa makan rumasa lamun geus rumasa kadituna kababawa jiwa jeung ragana teu karasa ngetlak cai socana sabab rindu resep seneng kadat nu maha maparina Allah nu maha sagala-galana, la ilaha illallah. Terjadi ada pro ada kontra, terjadi ada resep ada benci. Maka tatkala eta dua ciptaan mantena Bapa dipasihan hadir eling ka Allahna lain ngaku leuwih ti batur leuwih hebat ti batur tapi gewat hate ngarontoku dikir syukur ka anjeunna bawah diri dipasihan panghaturan kedah kumareb tiket menuju mantenna amin tiket kanti Allah leres rek kumaha teu bungahna dibere tiket kudu ka Saudi Arabia ge ku kerajaan Saudi Bapak bakal bungah luar biasa ieu tiket menuju surga Allah ieu tiket menuju ampunan Allah ieu tiket untuk liko bersama Allah sang pemilik semesta alam mulki alam malakut alam jabarut sampai lahut dialah sendiri pemiliknya paridu billahil parid maka kamu menyendirilah dengan dat yang maha sendiri dimanapun anda berada insya Allah berarti anda helaan napasmu, bingungmu, bahagiamu berarti wahai salib. Para pendaki, para peniti Allah yang maha mencintai. Tatkala hidup dalam hati anda, Allah yang dipikirkan, Allah yang diingatkan, Allah yang disandarkan, Allah yang disandari, maka anda pilihan Allah terbaik dunia dan akhirat. Istafti qalbaka, tanyalah hati anda. Apakah sekarang anda sedang mengingat Allah? Ataupun anda sedang biasa-biasa saja maka alat kontrol untuk mendeteksi diri kita bagaimana kita sekarang di hadapan Allah Allah menyimpan hati dalam kolbun Bapak dalam ruh Bapak dalam jiwa Bapak untuk mendudukan namanya maka lamun Bapak misalnya hoyong uning aku mahari urang ayeuna di sisi Allah na urang teh nuju dipika cinta nuju dipirido atawa nuju kumaha Ida aradta an ta'rifa qadraka indahu pandur pi mada yuki muka gitu sur Ibnu Athaillah mah di mana Bapak gaduh maksad nah urang teh ayeuna teh detik ieu teh jam ieu teh nuju ridho Allah teh nuju senengeun Allah ka urang teh atanapi nuju menjauh dari urang dalam arti ridho dan rahmatnya nah, maka Bapak ada alat kolbun yaitu jantung ruhani di sini nu sok dipopulerkeun ku bahasa urang mah hate padahal hate mah di dieu kan kibdun di sebelah kanan tapi biarkanlah udah baku kan jadi bahasa sudah memahami semuanya maka tanya tatkala hate keur lali ka Allah di mana Bapak keur emam di mana Bapak keur eut di mana Bapak keur mendapatkan sukacita tanya berarti sedang jauh kalau sedang jauh bahwa nikmat itu adalah istijrad bukan rahmat bukan karomah tatkala dia Bapak kita semua sedang minum ingat dia dengan penuh rasa syukur digerakkan dengan dikir berarti Bapak sedang mendapatkan jemputan rahmat ridho Allah amin ampunan Allah maka itulah caranya istafti qalbaka atau pandur pimada yuki muka lihat aja diri kita sendiri itu semua dalam semua teori yang disampaikan
oleh para aulia Allah, para ulama billah, ulama ilmi yang semuanya merujuk dari Quran dan hadis, maka Sultan Aulia, salah satu wali Allah, bahkan beliau adalah mencapai kedudukan waliya mursida, mencapai Sultanul Aulia, rajanya para wali. Beliau itu bukan hanya memberikan teori, bukan hanya memberikan nilai-nilai sistem falsafi, tapi beliau memberikan barangnya. Nih, ucapkan la ilaha. Nih, ingatkan, hidupkan hati Anda. Itu namanya apa? Naksun bandun. Mencap setempel Allah kepada kolbun Bapak. Itu sibgoh, celupan, setempel dari Allah. Sibgotallahi wa man ahsanu minallahi sibgotan wa nahnu lahu abidun. Setempel Allah yang akan memberi arti gerak dan diam Bapak. Setempel Allah yang akan memberi arti puasa, zakat, ibadah haji, umroh Bapak, sedekah jariah Bapak, amar ma'ruf nahil munkar Bapak. Ada sibgoh dari Allah ditetapkan di kolbun Bapak supaya Bapak muncul ikhlas, khusyuk. Maka dikasihkan sibgohnya. Ingat Allah yang dikategorikan menurut perspektif toriko namakan naksaban. Dia disebut toriko naksaban. Dia kok tadi Qadiriyah Abdul Qadir, iya kan, bersambung, bersama, terpadu, tetap. Intinya di dalamnya itu ingat Allah. Karena didikir adanya husu, karena didikir adanya musyahadah, karena didikir adanya ikhlas. Dikir yang memecahkan makna untuk seluruh organ tubuh ruhani Bapak, ke alam pikiran, ke alam syahah ngembara, ke alam jismani termasuk alam mulki. Maka dengan dikir itu Bapak akan membawa arti gerak dan diam Bapak, termasuk ibadah dohir batin Bapak. Maka Allah berfirman, dikrullahi akbar. Ingat Allah itu akbar. Hakikatnya maknanya mah ingatnya Allah kepada hamba akbar. Karena Bapak diperintah Allah dikirnya, karena Bapak diperintah Rasulullah dikirnya, maka Allah mempersilahkan menyematkan dikrullahi akbar, dikir ke Allah teh akbar. Jadi seakan-akan karya Bapak, seakan-akan itu gawe Bapak. Jadi dikir ke Allah Bapak teh akbar. Eta mah izin ti Allah, sabab dikir perintah Allah. La ilaha nganku sabab dikir setinggi-tinggi ucapan, sebaik-baik ucapan. Nah, iya mah puntennya. Memang lelewanan sok rada lumayan gitu. Kadang-kadang tepuguh-puguh misalnya manyun, ngewak tepuguh-puguh. Ulah kaget. Dan tadi oge Rasulullah ge dipikaresep ku Abu Lahab. Akhirna mah ngewak geus ngucapkeun la ilaha. Lamun kitab dina Minahusaniyah, lamun dikir dinikmati, dilejati, diamalkan, diamankan, dilestarikan. Lamun ningali dina kitab Minahusaniyah mah, maka anu sok datang ka Bapak teh naon? Anu summala atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an sama'ilihim. Setan jin jeung manusia sok datang, biasana ngadatangan Bapak. Lamun jin tireng-rengan panginten nyaeta idajil anak buahna iblis sok datang ka manusia teh ka mana? Ka payun, ka pengker, ka tengen, ka kiwa. Leres. Tuluy ngagoda Bapak, sangkan Bapak jauh ti Allah, sangkan Bapak sombong ka Allah, sangkan Bapak poho ka Allah. Tuluy kumaha ada geus poho jeung geus poho mah da bisa sombong, bisa takabur, bisa salilana. Da awalna mah poho. Penyakit poho. Maka di sanalah setan memperbudak hamba, setan jin. Setan jin manusia, setan jin memperbudak. Jumlah datang ke payun, datang ke pengker, datang ke kanan, datang ke kiri. Setelah memperbudak hamba, maka akan gerisah kehidupan, akan resah, akan gundah, akan bimbang. Lalu Bapak mengamalkan apa yang diperintahkan Allah. Karena perintah Allah la ilaha. Lalu diperkiat ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didawuhkeun. Sakumaha anjeunna dibuka hijab ku Allah sehingga iblis nyarios ka anjeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala iblis saur saha pidawuh Rasulullah, iblis nyarios kitu ngomongna kumaha? Ahlaktun nasa bidunub. Kaulah ngancurkeun manusia ku rupa-rupa dosa.
Tapi wahlakuni ari manusia ngaruksa kaula kunaon? Kula ilaha wal istighfar. Kaula rek ngaruksak manusia ku rupa-rupa dosa sakan muncul dina dirina, dina pikiranana, dina hayalanana, dina pagaweanana. Kaula ruksakna ku manusia, wahai Rasul Allah, kaula mah ku eta manusia hamba umat salira anu ngucapkeun la ilaha jeung istighfar, hancur kaula. Tapi kaula teu eureun da tugas kaula mah ti dunungan kaula nyaeta iblis teh, idajil teh kudu tetep ngagoda Bani Adam. Nepi ka poe kiamah ge moal pangsiun tina ngagoda kaula. Maka anu akhirna terus dibebenyokeun ku berbagai aneka ragam kehebatan, keindahan. Sehingga mereka itu berkata, berjalan, berbicara ataupun apapun merasakan dia itu memiliki ataupun mendapatkan hidayah. Padahal dia sedang dalam genggaman iblis dan jin. Oleh karena itu, maka kita sama-sama mengamalkan apa yang perintahkan Allah dan diperintahkan Rasulullah, yaitu la ilaha adnu sayatinakum, bentengi badan anda, jismani ruhani anda. Dengan apa? Ya Rasulullah yang berbicara kan. Adnu sayatinakum, bentengi pintu, tutup pintu-pintu syaitan, tutup pintu-pintu syaitan yang selalu didatangi oleh syaitan. Dengan apa? Dengan la ilaha adnu sayatinakum biqauli la ilaha. Tutuplah pintu-pintu syaitan dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Itulah inti dalam dimensi ilmiahnya tentang kemahabenaran Allah, menurunkan kalimahnya, yaitu kalimah la ilaha. Dan apabila disebut nama Allah, maka tersebutlah semuanya terbawa. Rahman, Rahim, Kudus, Salam, Mukmin, Muhaiminul, Ajidul, Jabbar, dan semuanya. Dan diyakini oleh Bapa Allah maha sempurna, maha hebat, maha kuat. Terbawalah semuanya sifat-sifat Allah, termasuk sifat 20, wujud kidambako, mukholafatulil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, dan semuanya. Maka terbawalah itulah. Karena kalimah itu adalah hikmatul kalimilah, hikmah yang sempurna. Biha, dengan Bapa mengucapkan kalimah la ilaha, yartakil abdu ila hadratil qudsi, terangkatlah hamba sampai ke mana? Ke hadirat Allah, hadiratul qudsi. Biha, dengan mengucapkan lagi bapak dan ibu kepada la ilaha, ucapan la ilaha illallah, apa? Wa yatalaqul ilmal laduni minal aliyil a'la. Bapak akan mendapatkan langsung pendidikan dari Rabbmu, dari hadirat Allah, dalam inspirasi ruhani Bapak. Tapi bukan wahyu, wahyu sudah ditutup dengan kenabian Nabi Muhammad SAW. Tapi ya itulah bagian-bagian dari kemahabenaran Allah memberikan, yaitu wahyu, adalah sesudah Nabi Muhammad dikatakannya apa? Ilham, inspirasi. Tapi itu dari al-haq, dari hadirat Allah. Maka beruntunglah orang-orang yang mensucikan jiwanya. Gitu kan? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Jadi di samping Bapak melaksanakan ibadah sesuai perintah Allah, maka dzikir itu memproses jiwa Bapak. Tatkala Bapak sedang memproses, Bapak tugasnya memproses, yang mengasihkannya hanya Allah yang maha memberi. La ilaha illallah. Nah, falau alima al kafiru, kalau seandainya orang-orang kafir tahu bisirri la ilaha, dengan rahasia la ilaha illallah, apa yang ada di dalam dada Bapak, apa yang diucapkan itu mengandung asrar, rahasia. Dan apalagi yang dirahasiakan oleh Bapak, hanya dia dengan Allah, hanya Bapak dengan Allah. Itu terus, maka itu sirrul asrar, rahasia di atas semua rahasia. Rasa ning rasa cik bahasa kolot, tapi rahasianya sakabeh rahasia. Karena dia akan membukakan muka sapatul yakin. Terbukanya keyakinan. Setelah terbuka keyakinan, rahasia itu terus disinari dengan cahaya makrifat. Fi'lul qalbi ma'rifatullah, kerja hati mengenal makrifat Allah, bikuati dikrillah, dengan kekuatan dikrullah, maka akan membukakan muka sapatul yakin. Setelah muka sapatul yakin, maka akan muayyanatul goibi. Terbukalah yang goib, nampak maha adanya,
Allah. Yang maha dohir, Allah. Yang maha batin. Tapi itu rahasia rasa Bapa. Itu adalah sesuatu karunia yang tak tertinggi yang Allah berikan kepada Bapa. Amin. Nah, maka la ilaha sampai kepadanya. Tajarrud. Tasil ilayya. Menyendirilah kalian. Menyendirilah. Sampailah kalian kepadaku. Menyendiri bagaimana? Bukan menyendiri di leweng nyalira, bukan menyendiri di rumah. Tapi Bapak ada sesuatu yang selalu sendiri dengan Dat yang maha sendiri. Selalu berhubungan. Di pasar, di kantor, di kebun, di waktu taklim muta'alim, bungah jeung bingung, selalu tajarrud, menyendiri, nyorangan. Perem kadele bentak karasa, hate Bapak kumerem kanu gaduhna. Dikir hopi teh ya, alhamdulillah hidup aktif didinya. Dibukakan ku Allah muayyanatul ghaibi. Kadituna terus kana makom al-qurbah, kedekatan Bapak dengannya. Maka Bapak layak bergabung bersama frekuensi ahlullah, para kekasih Allah. Siapa? A'rafu billah, awal Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena ini adalah beliau yang memberi contoh, Bapak yang diberi contoh. Tidak mengerti akal kalau yang diberi contoh dengan yang memberi contoh tidak bisa bergabung. Karena dengan kehebatan anugerah Allah itu, yang memberi contoh dengan yang diberi contoh akan digabungkan. Di dunia, dia di dunia. Di akhirat, ya di akhirat. Maka dunia akhirat kan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Perspektif toriko, supaya itulah inti. Ruhnya tanamkan dengan kalimah tauhid. Untuk liko bersama Allah. Amin. Untuk layak masuk surga Allah. La ilaha illallah. Anu akhirna kabuka. Kumaha moal bisa dicaritakeun ka Bapak. Bapak mau bisa nyaritakeun ka mamahna, ka putrana, kenikmatan kelezatan pertemuan Bapak di waktu itu. Karena itu lepas landas dari akal. Karena bukan dengan cara akal Bapak. Karena itu adalah kehendak dia. Yaf'alullahu ma yasha wa yakumu ma yurid. Allah itu kan maha absolut, maha menentukan, maha memiliki di dunia dan di akhirat. Yaf'alullahu ma yasha wa yakumu ma yurid. Midamel sakersana, ngahukuman ge sakersana. Dengan kersa Allah, Bapak didikirkan teh kersa Allah. Bapak dimanakibkan kersa Allah, sakersana Allah. Syariat nama Bapak teh babaladan, syariat nama Bapak teh ngadongkapan. Padahal hakikat nama itu di Lauhil Mahfuz sudah ditentukan Allah. Yaf'alullahu ma yasha, bahkan lebih dalam lagi dengan dikir membuka tirai, bukan Lauhil Mahfuz saja. Bahkan di Lauhil Akbar, rahasia qadar Allah, itulah ketentuan Allah. Yaf'alullahu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Sehingga qadar Allah yang sekarang kita lihat ini tidak keluar dari qadar, bahwa qadar Allah adalah meninabobokan Bapak, mentauhidkan Bapak, memberi kepada Bapak dan mengangkat derajat kepada Bapak. Amin. La ilaha illallah. Kumahanya tatkala dibuka jamal Allah, dibuka kamal Allah, dibuka sifat Allah, anu nutup tina diri urang, didinya nikmat kabina-bina teu aya tandingna, sabab nu gaduhna narika Bapa kedah kumarebna. La ilaha kumaha ek diterangkeun ka batur kumaha eta mah geus lebih tina logika, tina akal. Bikas fil hujbi an aini wa rab'il baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Sasarengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
kulantaran kabuka hijab naikna sagala sabab teu aya deui kumaha caang kuca yadat Allah la ilaha illallah. Naon mana awalna kumaha Perem kadele bentak karasa bingung bunga tepisah tinu gaduhna sabab hate tos linggih nu gaduhna hate mawa kumarab kadat nu gaduhna la ilaha tetepkeun we si bogot Allah teh barangna dikir hopi di jero hate bapak teh makrifat mengenal Allah dikir hopi eta terus merambah dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa tapi badan mah biasa gempungan jeung balarea mudah-mudahan amin hate mah jeung nyalira badan mah biasa dagang tani ngobrol amengna na mobilna pesawat di gunung di daratan lautan udara aktivitas badan kitu buktina tapi tetap dicatat amal ibadah solehna amin eta mah kom syariat badan bergerak dijadikeun ibadah sabab hate ngomando kaditu mawa ka Allahna la ilaha engke dikubur bakal ditaros teh setiap hamba saha nu di pangerananana saha nu mangerananana mandro buka kan saha pangeran anjeun ayeuna pertanyaan eta teh jawab lain engke dina kubur anu ieu na hate toleh musyahadah makrifat ka anjeunna ieu ti alam malakut jabarut lahutna dina kolbun ruh jiwa bapa anu buktosna di mana pisah raga jeung nyawana di alam barja bapa rek dipariksa ku dua malaikatna tatkala di alam kolbiah bapa musyahadah makrifat ka Allahna man rabbuka sur malaikat mungkar jeung nakir ruh bapa geus dugi kanu gaduhna akhirna malaikat tinggal ngabuktoskeun maparinkeun kanikmatan pialana amin la ilaha illallah datos hidup di dieu ngan biasa nu dipariksa mah nu sok mencurigakeunana leres hari jalma di alam lamayna alam mulki lamay mah ieu tuluy dina hate mulai malakutiahna tapi geus tembus kana ruh jiwa sirma malaikat teu tiasa nguningana maka eta mah ruhaniyah tapi sabat napas keluar ka jero mah eta mah kauningan distorkeun ku malaikat tapi ruh nu dina jiwa bapa nu dina kolbun bapa rahasia bapa jeung gaduhna al insanu sirri wa nasiruhu ieu sanya eta pidawuh hadis qudsi pidawuh Allah sanyana manusia teh rahasia kaula ge rahasia manusia rahasia naon da malah anu apal bohong jeung jujur kan iwati diri leres Pak rek usaha diri diubaran lamun lain ku diri keur salat urang loba bohong loba jujur keur salat urang sering lali sering eling Pak sering elingnya nu karaos urangnya sering lalinya nu karaos urangnya nah urang kan uning akan urang rek kumaha ngubarna lamun lain ku diri da mal bisa diubaran ku lain diri sedengkeun bahayana anger bakal datang kana diri mal bisa ditanggung ku luar diri kan gitu matak asyhadu kan kitu nya ari asyhadu naon hamzah tuduh kana harap mudoroah kamudorean tuduh kana mutakalim wahdah nu ngomong sorangan dikir bapa hakikatna keur nyalametkeun diri bapa moal bisa bapa nyalametkeun anak pamajikan turunan bapa individu asyhadu kudu ngomong sorangan
Teu bisa diwakilkeun ku pun bojo, ku pun bapak, ku pun anak. Asyhadu, budak kudu asyhadu, bapakna kudu asyhadu, bojona ge kudu asyhadu. Asyhadu. Mutakalim wahdah. Tuduh kana mutakalim wahdah, nu ngomong sorangan. Asyhadu alla ilaha, itu yang sangat substansi. Lamun dina babaji mah rukun. Tetiasa tawaf ifado diwakilkan waktu sarita. Tetiasa badai wukuf di Arafah diwakilkan, jawab itu rukun. Maka dalam agama Islam syahadat itu adalah ketentuan yang masing-masing individu harus melakukannya. Asyhadu, sina sin besar, sin gede. Jadi syuhud, urang kudu musyahadah, kudu nyaksi. Nempo ka gunung, nempo ka laut, nempo ka mana wae, merasa eta teh maha ayana dat Allah. Tembus pandang, ningali naon wae tembus pandang. Karena yen Bapak membuktikan kesaksian di hadapan Allah. Asyhadu. Aya hanya berarti kode petunjuk, hadyun fiddin. Tah la ilaha illallah teh keur petunjuk dina agama. Maka hadyun fiddin, petunjuk dina agama. Tuluy asyhadu, dalnya laras aya dal. Maka dal itu adalah keur naon? Dawamun ala taat, kudu mudawamah. Matak amalkeun, amankeun, lestarikeun, istiqomahkeun. Mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun ka urang sadayana. Amin. La ilaha illallah. Eta panginten di dinya. Teras ngawitan. Ngan ngalangkungan metode toriko. Jadi biasa ngangge silsilah, inti amalanana la ilaha, aya istilah murid, aya istilah mursid. Pami secara umum aya naon? Aya murid, aya guru kan. Ta'lim kan. Aya muallim, lamun di barikohna mursid. Mudah-mudahan sadayana ge sama. Nu ti kamari mah ta'lim ngalangkung. Keur muntahkeun ngadugikeun berbagai ilmu agama, lamun ngalangkungan toriko disebut talqin. Mudah-mudahan lakinu mau takum bila ilaha talqinan ku aranjeun jalma anu rek maot. Talqinan ku aranjeun jalma anu keur maot, jalma anu bakal maot, jalma anu keur maot. Sadayana leres. Maot anu dohir nyata pisah raga jeung nyawa, tapi maut anu bersifat akidah, bersifat sufi, bersifat ruhani, di mana anjeun poho berarti maut gitu. Jadi lamun manusia gagah perkasa, luar biasa tanagana, luar biasa kabogana, luar biasa jabatana, tapi poho kanu gaduhna, maka pandangan agama dalam dimensi sufi, dimensi ruh dianggap itu adalah mayit yang sedang berjalan. Masa lakinu mau takum, papatahan, tanamkan. Naon margina, margi poho kan kalau. Kok ngada-ngada itu bahasa? Bukan kata kita. Rasulullah sendiri yang bersabda. Masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit. Perumpamaan orang yang sedang mengingat Allah dengan orang yang tidak mengingat Allah, perumpamaannya itu bagaikan orang yang hidup dengan yang mati. La ilaha, hidupkan hati. Gitu panginten. Nah, jadi diperumpamakeun maut. Ternyata orang sering maut, leres. Sering maut kumari gitu. Talkinkan gitu, itu dalam dimensi sufi. Cuma ini sudah populer di kalangan secara umum. Jadi yang namanya talqin itu yang disunahkan juga oleh Rasulullah, yang tatkala orang yang sedang sakaratul maut. Betul. Padahal di waktu sakaratul maut suruh para ulama di sunati hadis Rasulullah SAW kan soca tos suram tos teu jelas sahayeuna dongkap sahayeuna datang cepil tos sawer kadituna mah cepil teu ningali teu ngopi soca teu ningali. Cuma
ketakutan yang mencekam dan kehausan. Akan surina keterangan lamun teh macai lautan disodorkeun ka jalma nu sakara, insyaallah moal mata cekam ku saking haus-hausna. Lalu disuguhan kalimah eta anu tos teu nyambung alam kamanusiaan mulki margi tatkala jalmi nu sakarat mah alam goya bahkan dibuka alam barja dibuka untuk transit sebelum mahsyar. Ieu alam dunia nu rek ditinggalkeun red ka ditu red ka alam dunia sakedap dipapatahan dina waktu nu keur tagiwur bari marengan kabeh nu dipigoboga ku urang kana ingetan teu dimautan nagiwurkeun dibere masukan anu teu acan hidup dina kalbun. Sok ucapkeun aki ne mamang la ilaha. Ya itu juga mudah-mudahan aya barokah, tapi sangat mengkhawatirkan gitu. Maka saur Wahab Asy-Syarani dina salah saeus kitabna man lam yakun hadzal ilmi sajalma ai ilmil batin sajalma henteu ngabogaan ieu ilmu tegasna ilmu batin ilmu keyakinan ketauhidan anu di dalamna ada ingatan yang mentauhidkan Allah gitu cik bahasa bebas namanya teu aya teu kabagan ana akhafu min suil khotimah kaula mikasieun kana goreng anu panuntung naudzubillahi min dari lain kasasaha ieu eta mah pidahu ulama kangge introspeksi diri urang. Mudah-mudahan urang ayeuna anu hakeng panghaturan ti Allah, mudah-mudahan ieu panghaturan ku Allah diabadikeun. Amin. Dina salira urang. Sehingga salira urang tetap mudawamatu dzikrillah. Jadi ngamankeun ngamalkeun ngalestarikeun. Mudawamah sareng istiqomah. Amin. Aitos istiqomah kumaha kan Allah nyalira nu parantos midauhkeunana. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum bil jannatil lati kuntum tu'adun. Innal ladzina sanyanyana jalma qalu anu ngucapkeun anu ngomongkeun yang berkata yang mengucapkan Rabbunallah Tuhan kami semua Allah pangeran abdi sadaya Allah summastaqamu teras istiqomah di waktu keur kumaha wae Rabbunallah bahasa nahopina mah entos rahasia hate Bapa Rabbunallah eta summastaqamu tuluy istiqomah Rabbunallah summastaqamu tuluy istiqomah alla takhafu wala tahzanu tatanazzalu alaihimul malaikatu turunlah malaikat-malaikat Allah untuk menghimbur orang yang selalu mengatakan Rabbunallah dan selalu mengistiqomahkan. Maka malaikat turun. Allah tahofu, jangan takut kamu. Tatkala kamu sekarang mendapatkan ketentuan berpisah jiwa dan raga. Allah tahofu, jangan takut. Wala tahjanu, jangan bersedih. Wa absiru, berbahagialah bahkan. Bergembira. Apa saya harus jangan takut dan jangan sedih dan harus bergembira padahal hati saya sedang dicekam ketakutan. Bagaimana ini? Nah, maka Allah mengizinkan kepada hamba dan kepada malaikat untuk membukakan inkisab, terbuka wajah-wajah yang berseri-seri, malaikat yang menggiurkan, yang menyenangkan dibukakan oleh Allah. Sehingga secara badan kasat ataupun badan dohir dia sudah tidak mendengar suara tetangga, saudara, tatkala disapa, diberi peringatan, tapi dia sebenarnya sedang mendapatkan sesuatu yang luar biasa. Dibukakan hijab. Mu'ayanatul ghaib itu. Setelah itu, kata malaikat, lihatlah sana. Apa yang kamu lihat?
Fa'abshiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah dengan surga yang telah Allah janjikan kepada kamu itu. Baru surga itu, surga. Maka Raudhatul min Riyadil Jannah sudah diperlihatkan pataman-pataman surga untuk istirahat transit di di Barjah. Di Barjah. Sebelum masuk surga, sebelum hari mahsyar sudah diperlihatkan. Itulah. Maka dalam mangkobah ya, dalam salah satu mangkobah Syekh Sultan Aulia mendapatkan firman Allah yang itu ditajalikan oleh Allah. Nah, apa? Di waktu beliau akan meninggalkan alam fana ini, akan berpisah jiwa dan raga, meninggalkan saudara, anak, cucu, cicit, tapi tetap meninggalkan keabadian, yaitu kalimat inti la ilaha. Beliau dipertemukan dengan malaikat-malaikat Allah. Beliau saja bukan, dan orang yang mengikuti kepada beliau, mengikuti kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun biqauli la ilaha. Akhirnya dengan penjelasan yang bersifat global dulu ya. Nah, nanti boleh kalau halakoh sama-sama kapan aja bisa. Nah, ini mudah-mudahan manfaat bagi saya, manfaat bagi Bapak dan Ibu. Mohon maaf ya kurang dan lebihnya, dan mudah-mudahan menjadi amal soleh kita dengan anugerah Allah. Dan Allah alhamdulillah sudah mempertemukan yang kedua kali, ketiga kali di tempat yang mulia ini dengan Bapak Haji Rahmat, Bapak Soni, Bapak Yusuf dan semua dan Iwan Ahwat di sini. Alhamdulillah Bapak Kiai AA dan semua di masjid di tempat yang mulia ini. Ya Allah, kami berharap padamu, satukan dan pertemukan kembali di surga nanti. Amin. Dengan ridho dan rahmat-Mu ya Allah, dengan ridho dan karunia-Mu ya Allah, beserta ampunan-Mu ya Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.